Harga cabai di sejumlah penghasil pasar di Kabupaten Cianjur ngajaul tepika 80.000 sekilo. Mahalnya harga cabai teh balukar kurangna stok ti tani lantaran nandangan gagal panen. jana harga cabe karenapan di pasar Cipan Aceh Anjur saprak tilupoeeka Tommpernaken ngajalah harga cabe kau cabe barem kiriritting jadip 700.000tina sampaimen na geneppulribu sa kilo cabe barerem Tanjung ngaja na tepka genep pul5000tina harga samemen na genep pulribu kilo hari harga ceek barerem nonontar Rp 80.000 sa kilo cekanu dagang mahala harga cabe teh berar stok anu minimm tip para patani cabe. Lan usung wijji Anugaballukar ke nepatani cabe di sejumeleng wewengkon gaga panen uh, rawak, biasanya cabai. itu banyak kegapanen ya terus panen mau menjelang Idul Adha biasanya gitu oh, sekarang harga berapa sekarang target 70, 70 merah 70 cabe merah yang gede yang Tanjung 80 Di anti eta ngajalah harga cabetek bisa lantaran reknya harepan lebaran Idul adha Pagang guys nganggap ngajalah harga cabete manggrupak ililaharan saban tahun unggahnya harepan hari besar sejaje itu mahalna harga cabeT ngaballukukaarkan omset padagang cabe turun ballukarti isen nummeli Hedi Setiawan Bandung TV.